والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله عليه وسلم. Begitulah setajam acara tersebut dan jemaah tawassul. Astagfirullahaladzim. Alladzina la ilaha illa huwa al-qayyum wa atubu ilaihi. La illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warhamni al-masyayikh, ya Rabbi karham walidina. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج به مرسوم الجليل لنقيب المملكة جبريل عليه السلام. يا جبريل نجم سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهاني والبشارات، فإن النور المصون والسر المكنون الذي أوجدته قبل وجود الأشياء وإبداع الأرض والسماء آذنه في هذه الليلة إلى بطن أمه مسرورا أملأ به الكون نورا وأكثره يتيما وأطهره وأهل بيته تطهيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Rabbi balighna bijahi bijiwari khairan ba'an tala'an baru alaina min saniyatil wada wajaba sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu Alhamdulillahi jalla jalaluhu wa ala fi'ulah Ashhadu an la ilaha illallah wahdah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala habibihi wa safihi wa khalilihi Sayyidina Muhammad ibn Abdullah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a min yawmina hadha ila yawmin naqdah amma ba'd fa aqul lakum bima yunasibu al-qawl bi qawlihi ta'ala Assalamu alaikum bima sabartum wa ni'ma uqbad wa bi qawli rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawa al-Baihaqi kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada'a bi Uhud bi ra'si kulli hawl summa ba'da al-qurbi rafa'a sawtahu wa yaqulu salamun alaikum bima sabartum wa ni'ma uqbad wa aqulu aydan bima yunasibu ihtifal bi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un wa al-hafidh bin Katsir di kitab Bidayah wa Nihayah Abi Suhaib Inna Iblisa Ghanna arba'al nas Hina ulubina wa hina ukhbita wa hina wulida Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hina unzilatil Fatihah. Hadratul mukarramun para ahli ulama wabil khusus Syahidul Bait Syahidul Ma'had dan keluarga yang saya hormati dan pimpinan Allah Subhanahu wa taala bisa di samping Presiden Republik berapa yang dalam saya usia yang paling sehat saya biasa menjadi para kita bersatu benar acara hari ini kemas sama Syahidul Haul maka saya dipasang ada yang cinta ini kan zaman medsos. Dulu saya nggak peduli dengan kali-kali zaman medsos muncul lulusan-lulusan di bergerak yang mengatakan tentang haul termasuk tentang maulid Nabi Muhammad SAW. Coba cek kan berita
itu sekarang ustaz-ustaz yang meninggalkan setiap hari Aisyah yang mau kita bilang itu prioritas sebelum ulama di Nahdlatul Ulama itu ngambil dari haul itu kan awal maulid itu namanya saja seperti nama barisan saja. Komponennya itu baca Quran, baca sholawat, tahlil, istighfar, muhadah. Komponen. Lalu orang ditanya halal tidak? Naon lain dok? Halal atau halal tidak? Halal kita enak boleh tidak? Baca Quran boleh, makan harus. Sholawat boleh, tahlil boleh, mere makan boleh. Pasti itu jadi halal di haram. Kamu otak mah? Ini jadi halal jadi haram. Kita lebih barat dulu tanya endam halal. Tangguh halal. Mandarin halal. Udah halal orang dikocok jadi bau jadi halal kan itu belum. Tapi tiba-tiba itu lemah ngehalalkan dok, ngehalalkan karibu, ngehalalkan gula, ngehalalkan margarin, pas dikocok jadi bau jadi haram. Pasti mik bacaan Quran, sholawat dan lain sebagainya disebutlah label hol dan maulid tiba-tiba jadi buku. Ayat dari hal, insya Allah. Ini ayat di surat Al-Rahman ayat 24. Salamun alaikum bima sabartum. Salam itu kan ada ucapan selamat itu ya. Salam bagi anda semua bima sabartum, atas kesabaran anda dalam taat, dalam meninggalkan maksiat, dalam menjalankan ajaran Allah dan Rasulnya. Maka kata Allah, fani'ma uqbaddar, dibuang maksus bil madhinah, fani'ma uqbaddar al jannah, maka pang bagus-bagus nak desa, balasan rumah tempat tinggal adalah surga. Nuka dua, jadi dia jelma kiwarinya asal eueuhna Bukhari jeung Muslim geus jadi taya. Baca dina hadis Baihaqi, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru asyuhada bi Uhud fi ra'si kulli haul. Itu pakai sana bahasa haul. Maka bahasanya haul. Setiap awal tahun Rasulullah berziarah ke Uhud. Lalu baca lamun geus di lembah dekat maca salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma'u. Setelah Rasulullah tidak ada, diikuti oleh Umar. Fa'ala Umar kadzalik. Diikuti oleh Abu Bakar, oleh Umar, oleh Utsman dan Fatimah az-Zahra. Bahkan Sa'ad bin Abi Waqqas pas dia baca salam, temannya tak ikut salam, apa kalian enggak mau bersalam kepada orang yang bisa menjawab salam? Itu dalam hadis riwayatnya banyak. Jadi pas assalamualaikum enggak jawab salam, waalaikumsalam. Maka cek almarhum Aang Ciberem itu cirina nu maot ngarasakeun kana kehadiran urang. Cirina ngarasakeun doang urang itu, urang disunnahkeun di mana asup ku makam maca assalamualaikum. Lamun teu ngaligan kira-kira di teu moal. Jadi para bapak saya pikir kayak gitu bar menit ya. Jadi alam itu kayak orang tadi lamun kuring pohon inget kan bicara bilang ahli kubur mendengar salam. Orang ia mengalami hidup beberapa kali. Ia dijelaskan ku Habib Zain bin Sumit di kitab Bahdil Talibin. Kemudian yang terang kalamna ala Habib Abdullah bin Musin ala atas empang di depan. Tentang wali, tentang jin, tentang malaikat itu ditulis ku Habib Zain bin Sumit. Orang mengalami fase-fase kehidupan. Pertama di alam ruh. Anu cek Allah alastu birabbikum qalu bal. Di alam ruh ditransfer ke alam rahim. Alam rahim. Maka di alam rahim orang sekian bulan, 9 bulan rata-rata.
maka palawangan indung urang lah pintu dunia. Maka wajar nu jadi anak indung namawat bukan namawat dihaulkeun ditahlilkeun. Kita ingat doa-doa acan sia aja kayak gitu kan. Mengandung. Jadi pintu dunia itu adalah palawangan indung dunia. Orang hidup ayeuna di alam dunia. Di alam dunia. Dunia ini disebut darut taklif wal amal. Darut taklif wal amal. Tempat dititah jeung tempat kudu berbuat. Dituntut orang kudu sholat, kudu puasa, kudu zakat, kudu bagus sosialna, kudu bagus ayeuna heg agamana, akhlakna, dititah kabeh. Jadi kudu dilaksanakeun. Tak engke di mana ajal datang, orang pindah ke alam lain ngaranna barzakh. Kiai anu mendirikan pesantren di barzakh. Di barzakh. Di asnal hayat. Kehidupan yang lebih baik ketimbang kehidupan di dunia. Maka cek Habib Abdul bin Muhsin itu lantas jelema mau tidak milih reka langit rek di bumi rek mana cenah rohna itu. Panjang rasanya. Nah di alam barzakh itu darul amal, darul amal, dunia taklif, tempat beramal ngan teu dititah. Maka sebahagian jalma kosok aya ningali ahli kubur keur maca Quran, ahli kubur keur maca shalawat. Dalilna Rasulullah keur Isra Mi'raj ningali Musa alaihi salam sedang berzikir, sedang sholat. Panmeureun anu katingali ku Nabi umum untuk semua. Pikeun jelema anu boga bagian bisa kapangi dulu. Maka tidak mustahil pikeun jelema-jelema saleh anu hudur ma'ana di hadzal majlis. Hudur jeung urang dina ieu majlis ikut bersolawat, ikut berzikir. Jadi mahit anu maot jasadna hudur. Maka sungkuring miris maca postingan ulama Madinah. Cek anjeunna makastu fi hadzal Madinah mundu 40 sanah walam yazur hadzal mait. Rasulullah walam yazur hadzal mait. Kuring 40 tahun mungkin dia tidak pernah jarah ka maitnya Rasulullah sallallahu. Karena dianggapna mah eta kae. Bahkan Ibnu Taimiyah di fatwana itu temenang ngosor, temenang ngajama jelema anu sengaja bikin ziarah ka makam Nabi. Karena ziarah itu bukan pekerjaan ibadah. Ulah ka sembarangan ka pijutnya. Kudu kalu tah. Ngomong gitu, walam asur hadal mah coba ngiri tuh. Kayak orang tinggal kudu tanya kurang ngajar aja mah tadi. Kelompoknya itu. Nah, engke bedak kiamat itu kiamat, kematian pintu barzakh, kiamat pintu akhirat. Tangke kocak bengek kita jelma kumpul di mahsyar, riwayatna bahwa matahari sajengkal sambil arti sambil sifat yang simil meteran warna panas loh. Jelma luar reat kesang kabeh. Aya anu satu anu saya mata kaki kesang, anu sabetis anu satu ur. Anu ti kalpek. Meureun paeh ti kalpek mah. Hanjakal geus eueuh paeh deui. Mun jelema ngomong hidup cuman sekali, paeh ngan sekali. Paeh ngan sekali. Hidup berkali-kali. Orang di alam ruh, di alam rahim, dalam hidup. Kayak di barzakh hidup deui wae. Engke di alam masih hidup keneh wae. Kabeh tah. Jadi lamun cek batur paeh meureun, kakeueun mah moal paeh da paeh deui. Kabeh jelema neangan syafaat. Syafaat itu lamun bahasana advokasi. Pembelaan, ingin segera di justice, segera dihukum, dipastikan nu ka surga, nu ka neraka. Cerita Pak Mas'ud ya, Nabi Adam terus. Teu aya nu bisa kecuali Rasulullah sallallahu alaihi. Maka kangjeng Nabi disebut sahibu syafaatil uzma. Sahibu syafaatil anu boga syafaat besar. Grand syafaat. Kenapa? Karena syafaat Nabi pada saat itu untuk semua makhluk. Muslimin kana au kafirin. Arek muslim, arek kafir, syafaat dalam arti segera diadil. Eta cara pesakitan negara mun di polsek we ripuh teu diadilan bang. Dicepat sama sak olahraga
polisi kapolsek kan. Kalau kamu selesai entos. Ya kita tak kira-kira yang dari aja. Nah, maka Nabi mere syafaat, maka Nabi sebut syafi'ul musyaffa. Artinya syafi pemberi pembelaan, al-musyaffa ay al-maqbulu syafaati, yang diterima syafaatnya. Tak gitu. Bahwa ahli kubur itu apal kena perbuatan jelema anu hidup. Para ajengan mangga baca kitab Ar-Ruh kayak kalangan ini ulama Wahabi gini. Tapi ini jelaskan tentang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah tentang bagaimana sikap anak orang-orang mati, rasanya orang mati atas kunjungan kumaha dorakana jelema nu hirup anakna. Kurumpul kabeh anak uing kumaha ngaji henteu. Eta corik lamun teu ngaji lamun teu salat. Dina kitab Ar-Ruh. Nah, tadi ketika kalau omongan almarhum Ang Ciboden itu bahwa ciri ahlu mait itu adalah ngadenge kena salam urang, narima manfaat secara urang, bahkan sebagian jalma anu boga indra keenam bahasana itu bisa ngerasakan jawaban salam di ahli kubur. Assalamualaikum ku naon ayeuna domir khitab anu tadi tentunya kalau khitab itu face to face, kita beraudien dengan dia, berhadapan dengan kaos simpuring sama pagi ya, maka assalamualaikum ya ahlal. Jadi kita tuh sekeluarga ya insyaallah almarhum bungahanku dirayak dia nanti aina di haulkeun. Orang ngiriman Fatihah, ngiriman tahlil, ngiriman bacaan maulid tadi yang saja bana. Kita kira-kira dalil haul. Bisa ditanyakan mun ayat. Salamun alaikum bima sabartum panima ukbardar. Anu kedua adalah hadis dari Baihaqi tadi, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada bi Uhud bi ra'si kulli haul. Teruslah hadis macam enggak. Alhamdulillah orang aya dina bulan dilahirkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelma anu iman kabeh ngarasa bunga. Datang bulan Maulid sambut. Maka Habib Salim Asy-Syatiri ditanya, naon dalilna Maulid? Naon dalilna? Cek mahina bahasa urang ya bahasa urang. Maulid itu izharul mahabbah, menampakkan rasa cinta. Apakah cinta perlu dalil? Apakah cinta perlu ekspresi cinta terhadap Rasulullah? Karena Rasulullah ngajarkan orang sedekah, boga duit sedekahkeun. Sing raya lagi Maulid tidak keren. Karena bukti cinta orang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah Allah menetapkan ana salawat orang maca. Menurut Al-Qur'an kabeh, maka cepur simpuri Maulid itu Al-Habib Anis bin Alwi Al-Habsyi. Kullu ma fil Qur'an maulid. Kalau ditinggali kurang emang alam nasroh Nabi, waduha Nabi, kabeh Nabi. Itu ayat setiap. Kenapa? Nah maulid teh sejarah singkat Rasulullah yang menyakup terhadap zikir, salawat, tasbih, takbir dan tahmid. Dari mulai dilahirkan. Kan orang anu sieun, orang teu bungah ku lahirna Rasul. Sieun kira-kira. Maka tadi dia mahalutiam asraqal qaulub tihaj. Semesta ini terang benderang, berbinar-binar gembira. Biwujudil Mustafa, dengan ajaran Muhammad Nabi terpilih. Gembira, kayu gembira, batu gembira, kabeh gembira. Jin gembira sarua. Ngan hukum dua orang anu sedih atas kelahiran Nabi. Mudah-mudahan orang tak asup kena golongan mana. Aya dua orang anu hiji Yahudi atau jelema anu berafiliasi ke Yahudi kira-kira gitu. Yahudi dan yang afiliasinya itu pasti benci dengan kelahiran Nabi. Dan dia akan memerangi orang yang bersolawat mengekspresikan kegembiraan atas lahirnya. Lain arek nyalwakeun kuring lain.
Sebab kelompok itu orang tawasul disebut syirik. Ayo syirik kan musyrik, ayo musyrik kafir. Jelema tawasul disebut kafir, tegatkeun. Tegatkeun jelema eta. Oh iya tadi bocok dina ku iman jadi gitu. Tawasul, apa itu tawasul? Tawasul kalau hal furu'iyah. Sikap sifatna fiqhiyah. Aya nu ngamunangkeun, aya nu ngaharamkeun teh. Ikhtilaf kabeh ulama. Nu make ge urang tarang ngajak jelema supaya tawasul kan henteu. Nu teu beukeun teu kudu moyokan jeung teu nyebut teu kudu nyebutkeun syirik. Kan kurang ajar ya. Lucuna perkara anu furu'iyah di justice dihukumi dengan hukum usul. Lamun musyrik usul lain, usul. Bid'ah usul. Eta ke jelema kos arek nyambel ngegeprek bawang jeung cabe make dopang bogem batu. Kok kudu make mutu? Ieu make bogem parage belahan batu kan geblek. Ieu mah normal. Jadi gitu. Orang yang benci terhadap Maulid Nabi kalau dia tidak Yahudi pasti berafiliasi dengan Yahudi. Kelompok kedua. Iblis atau hizibna iblis. Nah sebab dina kitab Bidayah wa Nihayah karangan Ibn Katsir riwayat As-Suhaili inna iblisa ranna arba'a rannats. Apa? Inna iblisa ranna arba'a rannats. Iblis pernah menangis histeris sebanyak 4 kali. Pertama, hina lu'ina, di waktu ia dijadikan makhluk terkutuk, curik 2 kali. Da asal tukang ibadah di surga mah kena sombong jadi terkutuk. Makasih hade Pak. Urang boga penyakit kibir bersihan. Sidik kibir gampang. Lamun ayeuna jelema anu dipandang ku hina ku urang leuwih loba ciri urang kitu. Gampang data sakina. Lalu orang anggap tetangga nu hareupeun urang hina. Tukang urang hina. Hareupeun urang hina. Gigil urang hina kabeh. Ciri urang keur mengidap penyakit kibir. Ujub engke hijina. Maka bersihkeun. Nah, lamun ngarasa kene alhamdulillah Kak. Lamun urang gering kan ngerasa gering daek obar. Tapi lamun geus teu ngarasa gering OTG euy. Orang tanpa gejala itu sepot. Orang koret ngerasa kene alhamdulillah. Ubaran, leungit insyaallah. Orang kibir ubaran, datang ke kiai, para ajengan ke para guru urang sumping, kumaha cara ngalikeun penyakit-penyakit ieu. Teh bakal tuduhkeun insyaallah. Nah, hiji, iblis menjerit di saat dia dilaknat. Yang kedua, hina uhbita, dikala iblis terusir di surga. Corik mana? Biasa ngeunah di surga diusir. Nukatilu hina wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Waktu nabi dilahirkan eta iblis ngajerit. Maka kalau menjelema ngabid'ah-bid'ahkeun maulid nabi buasnya batur iblis. Jangan ukur iblis jeung Yahudi anu sedih atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hina nu kaopat iblis mewek jerik teh hina unzilatil Fatihah. Waktu dinulkeun Fatih. Para kiai, orang bubungahan kieu. Sesenengan kieu menyambut lahirna Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkeun teu? Diperintahkeun cek Allah, kul bi fadlillah. Bedakeun ku anjeun Muhammad bi fadlillah kalawan fadl Allah. Kurnia Allah. Sungguhnya rek nanya. Kurnia naon anu paling besar? Apakah ilmu urang, kakiaian urang, kaajengan urang, kainsinyur urang, harta orang, jabatan orang, anak jeung golongan apa Rasulullah? Fadl yang terbesar dalam hidup kita ini adalah kita menjadi umat Rasulullah. Wa bi rahmatihi, rahmat Allah yang terbesar apa? Rasulullah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ente meunang hubungan atas kurnia Allah yang besar ieu. Maneh tibang boga anak nican puguh nyelametkeun geus di urang taunkeun Pan.
niup lilin masang balon jeung sagala bilakan gitu. Tibang boga anak anu can puguh dalam tibang perkawinan anu can puguh ridho Allah geus diraya-rayakeun. Rasulullah sang penolong asy-syafi'ul musyaffah wa ma arsalnaka illa rahmatan. Kira-kira kumaha pantas tuh kudu bunga. Maka cek Allah kul bi fadlillah wa bi rahmati fabidzalika falyafrahu. Hei bungakeun. Maka aya habaib anu meuleuh petasan enggak apa-apa ekspresi bunga. Mubazir entah bahasa entah sedang meriangkan hatinya. Enggak bagi-bagi duit, enggak bagi maka almarhum Ang Ciberem itu dia setiap bulan itu ganti baju. Anak-anak kami disalib. Urang pun lebaran hungkulnya. Kita ganti baju anyar deh, kita tuh. Tahun harap ganti baju anyar sampingannya. Kudungan anyar ibu-ibuna. Sebagai apa? Tanda bahwa kita bahagia dengan dijadikannya umat Rasulullah sallallahu alaihi. Jadi ketambahan beli baju nata. Lebaran aja mulut. Pak bisa kepala ya pro. Huwa khairum mimma yajma'un dia. Nabi Muhammad yang menjadi fadl, Nabi Muhammad yang menjadi rahmat, khairum mimma yajma'un, jauh lebih baik dari harta yang kalian kumpulkan. Namun di bagian pulang dunia tidak ada yang pantas dibanggakan kecuali bangga menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat contohna Al-Qur'an Maulid. Nah, ayat orang buktikan di Al-Quran. Kalau kita mikir panjang gara-gara mikir omong guru Al-Habib Anis Kulul Quran Maulid di surat Al-Imran iz qalat imra'atu Imran, waktu ngucap istri Imran, ini Hannah ibunya Siti Maryam nabi lain waliyah min auliya ini, tapi mauludnya diabadikan Al-Quran. Inni nazartu ma fi batni laka muharrara fataqabbal. Ya Allah, aku bernazar cabang bayi yang di perutku ini akan aku bebaskan khusus pikeun ngahidmah kana Baitul Maqdis. Lamun nyaritakeun reuneuh tah nyaritakeun reuneuh kucing hamil. Inni nazar laka muhar contoh maulud dina Al-Quran. Sok baca enak Imam Sibudurah wa Imam Dailami wa Imam Diba wa Imam Berjanji wa Imam Syaraful Anam nyaritakeun Nabi ti dihamilkeun nepi dilahirkeun nepi kapus. Contoh maulud dina Al-Quran. Inni nazartu ma fi batni laka muhar. Kumaha? Falamma wado'at. Nyaritakeun naon tah? Nyaritakeun babar, menceritakan persalinan Maryam, diabadikan dalam Al-Quran. Allah memberi contoh bagaimana kita membuat biografi, sejarah singkat seorang tokoh. Karena Maryam itu adalah Al-Azri'at, perawan suci. Falamma wadu'at qala inni wada'tuha unsi. Cek sitihanna Gusti geuning orok teh awewe lain lalaki. Da biasa anu ngurus masjid malak. Inni wada'tuha wa laysa zakaru kal. Terus ceritakeun. Diurus pak kepala Zakaria. Kullama dakhala Zakaria mihraba wajada indaha rizqa. Qala anaki hada ya Maryam. Zakaria setiap asup kana kamarna Maryam eta geus pinuh kue bubuahan. Buah musim hujan aya, musim hujan aya kada lengkap. Naon ngaranna? Lamun ti wali kana karomah. Lamun jemaah percaya kana karamat eta ayatna. Kullama dakhala Zakaria mihraba wajada indaha rizqa. Pinuh tara kaluar loba kadaharan. Ditanya ku aina hek, ya anak laki haza. Zakaria anak laki haza dia di mana Maryam? Di Allah min yarzuqu may yasha bi ghairi hisab. Ceritakeun karomat, lamun nabi nyaritakeun mukjiz, maka aya manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani diceritakeun kumaha dilahirkeunana, kumaha dihamilkeunana, kumaha waktu kecilna, kumaha remajana, kumaha karomatna.
Diceritakan manakibna si Abu Hasan Syadzili kitu keneh. Diceritakan manakibna sahayeuna Al Habib Ali bin Muhammad bin Saud Al Habsyi. Kitu keneh ceritakan pakar-pakar. Eta kabeh Qur'ani. Quran nyaritakeun kumaha Hannah menghamilkan Maryam. Kumaha Maryam dilahirkan. Kumaha Maryam remaja. Kumaha karomat jeung kanekaan di maka cek Al Habib Abdullah bin Husain Al-Qas al-karamah juz'un minal mu'jizah. Lamun percaya datang ke empang tanyakan ka kuburan ngobrol jeung kuburan ngobrol. Jadi cek anjeunna al-karamah juz'un minal mu'jizah. Karamah min haitsu tabaiyah. Jadi awas, haitsu tabah. Kan ittiba'na maka keluar karamah. Kan itu panjang ting deh. Sekian dulu ya. Nah, pernah waktu oke membatasi. Jadi itu bahwa dalil insya Allah kabeh anu dicontohkan ke guru-guru orang itu aya dalilnya. Jadi kan loba Ustaz YouTube ya, bisa kepengaruhan ya, bisa kepengaruhan. Seperti ngomongin bisa apa? Teruskan orang macam maulid sing loba, maca salat sing loba. Bahkan Habib Abdul Qadir bin Pekih ditanya, naon khasiat macam maulid? Jawabannya paling tidak husnul khotimah. Kurang-kurang amal goreng patut amal orang mah. Tapi bener, tapi tahu di baju yang tunggu oke. Tapi insya Allah bibarkati maulid yang husnul khotimah. Bahkan ayah hiji murid danya ka guruna, guru, naon ciri jelema anu saadah jeung saqowah? Mana kumaha ciri jelema anu bahagia jeung cilaka? Cek guruna as-shalah 'alan nabi. As-shalah 'alan nabi. Bersolat kepada nabi. Naon sebab? Naon dalilna guru? Innallaha wa yusalluna Allah jeung malaikat bersolawat ka nabi. Lamun bareng jeung Allah jeung malaikat saadah lain. Lamun urang gemar bersalawat insyaallah min alamatis saadah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ku ieu perkumpulan urang diampuni berbagai macam dosa urang. Dilengitkeun rasa bingung, rasa nalangsa. Dibuka hijab sehingga tak aya hijab antara orang sareng Allah sareng Rasul. Diberi rezeki orang tiasa ningali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diberi syafaat Rasulullah bagi masuk bersama rombongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu anu kapihatur mudah-mudahan manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dirahmati Allah, Mau'izatul Hasanah yang kedua akan disampaikan oleh guru kita, orang tua kita, pimpinan sekaligus pengasuh pondok pesantren Mambaul. Kepadanya al-waqtu maka tafadhol dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa al-mauta rahatan lil abrar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Syahadatan tuballighu syahidaha manazil al-abrar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammad abduhu wa rasuluh as-safi'u lil-'afi wal-abrar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadhan nabiyil karim sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad imamil muqarrabin wal abrar wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum min ahli al-ihsan wat tuqa wal abrar. Salatu wa salamun daimani mutalazimaini ila yaumil fasli bainal hujjami wal amrar amma ba'd. Faqulu tabarrukan bil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر يا كريم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اجعلنا اجتماعنا اجتماع الرحمن اللهم اجعلنا اجتماعنا اجتماع الرحمن اللهم اجعلنا اجتماعنا اجتماع الرحمن وافتراقنا بعده افتراق الرحمن واغفر لنا وارحمنا واهدنا إلى صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Al-Mukarram Pangresa Aati Bobang anu parantos masih virtual kauran sadayana anu kudisimkuring dipika hormat mugia senantiasa ditambih-tambih kabarokahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Mukarramin, para alimin ulama, para asatid, para sepuh, para tokoh, wabil khusus sahibil fadilah, sahibil ma'ad, serta keluarga almarhumin anu sami-sami kudisimkuring dipika hormat mugia senantiasa ditambih-tambih kemuliaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Sarasna disimkuring sahamna solong dipengker gitu. Bagi dihadiah dan awalnya gitu. Cekat. Simkuring kan pribumi ya. Gitu. Nanging disuunkan dari dua mau abah ya. Akun ya, mudah-mudahan baik kecanten keawanan mudah-mudahan sehingga jadikan tabaruk singkuring kami tupayun satu maha parantos tadi haul sareng maulud anu mana ye dua hal ya memang lamun ditelek-telek asa ke ayat padahal sakitu buktosna dalil Quran, hadis, asar, sakitu gambrungna parantos dibukoskeun. Memang istilah haul mah biasana kanggo salian ti Nabi. Haul Ciberem insyaallah kaping 16 dina sasi Oktober. Haul Gentur. Haul Mama Najmuddin haul aya. Haul Sunatan, haul dukuh, ya. Upami haul mah biasana di pangkat-pangkat ulama, pangkat urang. Aya bahasa muludan Ciberem gitu. Ya. Upami Rasul mah maulid. Ya. Daka tinggal Quran atuda eta sajumlah nu aya adalah Rasul syariatna. Al-kaunu isyaratun wa antal maksud. Bahkan di aras baik anu pecahan daripada nurna Rasulullah SAW terus ayat kalimat la ilaha illallah musattor sehingga la ukbiru liqa'iha hatta ma'aha ya Muhammad tudkar moal dihampura jalmi anu maca la ilaha illallah tanpa diiringi dengan Muhammad Rasulullah. Munasabah sanggam tadi Yahudi iman kau awalna ngan teu iman ka Rasulullah moal aya manfaatna. Ari urang mah mandar kehalusan diakhiri la ilaha illallah
Allah. Jadi dua perkara ieu munasabah. Padahal Rasul ditinggali lahirna dinten Senin kaping 12 Rabiul Awal. Hijrahna dinten Senin sumping ka Kuba 12 Rabiul Awal. Wafatna dinten Senin kaping 12 Rabiul sami, tapi daya istilah orang haul Rasul. Tapi istilahna Maulid Rasul kudu rumasa atuh urang mah. Leres deh. Al kaunu isyaratun wa antal maksud. Ayana buah jeruk syariat. Rasulullah SAW moal aya jeruk lamun aya roh. Munasabah lamun kurang dikerahkan sagarupa pikiran jeung tanaga harta urang diestukeun ka Rasulullah ya wajar. Dan kadang-kadang jalma cek tadi teh mah aya anu ayeuna gering tapi terasa gering gitu. Anu alus mah masih keneh gering bisa keneh aya rasa gering. Padahal orang TKB ilmu syariat aya Rasul moal aya urang. Kunaon Allah nepi ka ngaduruk Nabi Ibrahim eta teh hangus? Kunaon ayeuna Namrud ngaduruk Nabi Ibrahim teh hangus? Pan Allah rek nyiptakeun Rasulullah sallallahu. Kunaon Nabi Ismail eta pan peso teh seukeut, bedog teh seukeut. Kunaon beuteun nerak pan Allah rek nyiptakeun Rasul ti Nabi nepi ka diundi Sayyid Abdullah pan. Lamun gaduh putra 10 rek dipencit hijiban Abdullah. Kunaon beuteun nerak deui sebab Allah rek nyiptakeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang sadar kadinya pasti kabeh dibelaan. Harta, tenaga, awak sorangan bakal dibelakeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mentak munasabah lamun aya hadis la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi miwalidihi wa waladi wa nasi ajmain. Dan beuteuna ningat eta teh la yu'minu ahadukum teh nya diri ibarat fulanun laisa bi insanin gitu. Ulah di manaan teu iman gitu. Fulanun laisa bi jahit teh lain jalma. Piraku jahit lain jalma. Pak Haji Yusuf teh lain jalmi piraku. Jadi bahasana teh teu sampurna iman. Lamun orang diasupkeun teu iman, kadang-kadang duit urang nyaan dipake muludan. Bener teh. Teu sampurna keimanan urang. Mudah-mudahan ku ayana riungan ieu wabil khusus ti lobang tambah-tambah keimanan buat urang. Tambah-tambah keyakinan, nambihan kuat disingkuring as-shalah alan nabi ya at-tariqu ilal jannah. Mudah-mudahan urang sabada di dieu dijurunkeun ku Allah kana jalan pi ahli surga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. G10 Remix.